it till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha daramang? Mugia urang sadayana dipaparin kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya robbal alamin. Dina dinten ieu hidup diajar kecap sifat. Naon ari kecap sifat? Kecap sifat teh nyaeta kecap anu nunjukeun sifat atawa kayaan hiji barang. Contohna saperti sepuh, anom, bunga, gede, leutik eta kaasup kana kecap sifat. Barudak di dieu aya contoh guguritan mijil. Dina guguritan mijil ieu aya sababaraha hiji kecap sifat saperti poho, terus aya oge gede jeung leutik eta kaasup kana kecap sifat. Materi nu kadua nyaeta paribasa. Di dalam bahasa Indonesia itu disebut peribahasa. Paribasa naon hartina? Paribasa teh hartina ngagambarkeun hirup nu sauyunan. Paribasa nyaeta kalimah anu geus netep atawa teu bisa dirubah bentuk jeung geus boga harti nu netep oge. Di dalam bahasa Indonesia, paribasa itu berbentuk kalimat yang sudah tetap atau tidak dapat diubah bentuk dalam susunan kata-katanya dan telah memiliki arti yang tetap pula. Paribasa artinya sama dengan peribahasa di dalam bahasa Indonesia. Aya sababaraha hiji contoh paribasa. Nu kahiji beres roes, hartina runtut raut. Nu kadua kacai jadi saleuwi kadarat jadi salebak, hartina layeut. Nu katilu kawas gula jeung peueut, hartina kacida dalitna tarapasea. Nu terakhir nyaeta sapapait sama manis, hartina hirup rukun silih belaan. Kaopat paribasa ieu ngagambarkeun silih sauyunan. Ayeuna urang diajar paribasa panyaram lampah salah. Nyaeta paribasa anu eusina ngawanti-wanti sangkan ulah milampah atawa ngalalampah kasalahan. Ayeuna hideup baca paribasa nomor hiji nepi nomor 10 jeung tulis di buku tulis bahasa Sunda. Ku hidap larapkeun paribasa eta kana kalimah. Contona kumaha tah? Ieu aya paribasa paheuyeuh-heuyeuk leungeun hartina teh babarengan atawa sauyunan. Jieun kana kalimah. Hayu urang paheuyeuh-heuyeuk leungeun ngawangun nagara urang. Harti paheuyeuh-heuyeuk leungeun teh nyaeta babarengan atawa sauyunan. Anu ditulis kana kalimahna nyaeta paribahasana sanes hartosna. Janten hideup jeung kalimah asupkeun paribahasa eta kana kalimahna. Harti nama teu kedah dilebetkeun kana kalimah. Cukup paribahasana hungkul. Contoh paribasa nu kadua nyaeta ulah asa aing uyah kidul. Hartina nuduhkeun ka jelema anu boga rasa aing panggindingna, pangkasepna. Hideup larapkeun kana kalimah. Contona kade hirup teh ujang, ulah asa aing uyah kidul. Kalimahna teh kade hirup teh ujang lanjutkeun ku paribasa. Kade hirup teh ujang ulah sok panggantengna. Nu dilebetkeun teh nyaeta paribasa ulah asa aing uyah kidul. Kumaha barudak ngarartos? Sakitu materi nu ku ibu. Ayeuna aya tugas bahasa Sunda nu kahiji nyaeta dina buku paket latihan 2 halaman 35 nepi 36 nomor hiji nepi nomor 10. Nu kadua jieun 3 kalimah paribahasa.
Paribasana bisa milih tinu video atanapi dina buku paket. Tong heula paribasana eta teh lerapkeun kana kalimah. Tah sakitu materi nu ibu disampaikan, tong hilap tugasna dikerjakeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat anak-anak.